harita. Naon atuh? Ngalamun wae. Pan ieu teh poe Minggu hek ulin atuh jiga batur. Jalan-jalan. Lain ngalamun bari nyangkere. Justru eta lain tah yang ulin atuh da. Hayang kos batur ulin poe Minggu teh libur di imah wae da siga naon. Naha teh? Apal sorangan kamari kan duitna ge beak pake mayar budak sakola atuh ulin kumaha. Emang butuh baraha sih jang ulin poe Minggu teh? Ulin mah teh pira tuh dah hayang nguseup atuh meni. Sabaraha ieu eta jang nguseup teh? Nya paling meuli eupan 30.000 ngopi 20 100 ge mahi jeung jang rakit atuh. 100. Kagok atuh 100 mah ya. Asli teh. Heeh. Jeung buru mangkat nguseup. Motorna kudu bensinan meureun kada. Kurang ya atuh tambahan deui teh. Meh berwarna aya nu biruan. Asli? Nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Neng, siap pokokna Neng. Ada guan di tempat biasa. Naon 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 naon. Kedekeun teu jadi ah, teu jadi, teu jadi, teu jadi, teu jadi.